matek bahasa Sunda nyaeta tentang kawin. Kawin nyaeta lagu bahasa Sunda atau disebut juga Wada Anyar, merupakan lagu atau syair yang diciptakan pada zaman sekarang dengan menggunakan nada diatomis, dinyanyikan oleh berbagai orang. Contohnya diantaranya nyaeta Kawi bubur bulan, sarang bentang, panon poe, bisa sate unggal bulan artinya enam, unggal poe si buhuy launa hese dipancing ngat caina duh eta saha nu ngalamu unggal enjing nyeredet hate ningali salat so sana. Sakitu hungkul dari Imas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.